Da. Euy, Maneh mah abdas di abdas di dinya di balong. Abdas ieu. Hah? Keur kokocok. Oh, heeh. Kokocok. Jiga mending Mang Narki maneh. Das di sawah. Oh, heeh. Gede kadaek maneh da. Atuh. Aing heeh si udah kolot-kolot ge ih kadaek maneh. Da. Huh? Yo. Budak urang kamari ngojay di dieu. Heeh. Kumaha? Alina ragrag. Di mana? Ali watangna coba emas. Di mana? Hah? Di mana? Heuh di balong ieu. Beh mana? Hah? Atuh aing kudu dikubak sang balong mah kacil beh mana da adanana. Ih, ya cicing. Pangneangankeun lah digantian ku urang. Gantian naonna? Heuh engke di ku duit lamun beunang. Oh, heeh. Ya, ali geura ali ali bisikan maneh. Sok. Tah di dinya, tah di dinya. Kudu dieu. Ali heeh. Ali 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 naon? Ali nu emas. Budak heeh. Emas. Wa heuh. Tapi janji mun beunang. Atuh, nah urang mah mah Mana masuk bohong. Siga deng gajir. Iya. Heeh, mani geus sarlong kitu maneh. Oh di dinya. Teh bisi di dieu heula. Lah. Apa? Ya, da di dieu ya, sia mah aduh. Di mana? Tah, ya, halik. Tah, tah di dinya tah. Oh, di dieu. Heeh, rag-ragna teh da ngojain lagi ka dinya. Awas ya mun teu mere mun moal kapanggih. Terus, teangan. Teangan da. Teangan. Da. Jero aing. Da aing mah wadul. Da wadul apa nu rag-rag ieu. Oh. Aing teh kaya blok. Bukan aing teh jero heueuh ah. Goblok ah.